Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da amma ba'd faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نسألك الخير ما في هذا اليوم وخير ما بعده ونعوذ بك من شر ما هذا اليوم وشر ما بعده Ikhwatal iman rahimani wa rahimakumullah. Bapak Ibu jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah puji sinareng syukur urang senantiasa panjatkeun ka Dzatun Ghafur Allah Subhanahu wa taala. Daya sanes alatan kudroh iradah sarta inayahna urang sadayana masih dipaparin kakiatan kanggo ngalengkahkeun dua dampel sampean urang ka ieu majelis sinararaga thalabul ilmi. Mudah-mudahan ngajantenkeun semakin kiatna iman urang ka Allah oge kandelna katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwah salam mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akula wargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, oge ka sadaya pengikutna dugi ka akhir zaman, termasuk urang di antawisna nu hadir di majelis. Mudah-mudahan diangkeun ku Allah sebagai umat Rasulullah anu jaga di yaumil kiamah. Allah giring ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah pangawasan nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dina enjing-enjing ayeuna urang cobi ngabahas seputar muhasabah harta. Umar bin Khattab radhiyallahu an nguningakeun dina asar anu populer, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab diri anjeun ku anjeun sorangan sateu acan Allah anu ngahisab jaga di yaumil kiamah. Pertarosana osok tara urang ngahisab sorangan bu. Atanapi satahun sakali. Pamit tahun engal kakara muhasabah akbar gitunya. Tiasa dibayangkeun satahun lamina urang kudu ngemut-ngemut dosa naon kasalahan naon nu ku urang dilakukeun salami satahun. Padahal jalmi akrab jeung dosana satahun sakali atanapi unggal ngarenghap. Unggal ngarenghapkeun dosa kan urang teh. Bahkan bisa jadi keur salatna gen dosa. Naon bukti urang keur salat dosa? Beres salat naon? Istighfar kan. Berarti bisa jadi jalmi mah saking caketna sareng dosa, maka urang sadayana teras-terasan istighfar. Bahkan ajaran ba'da salat istighfar kan, astagfirullah. Kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa jalmi mah innal insan mahalul khata' wan nisyan. Tempatna dosa, tempatna salah. Bahkan saur Rasulullah ku anjeun ngadawuh dina salah sawios hadis anu urang papadatos terang bahwa kullu bani adam khata'un. Setiap bani Adam urang sadayana khata'un. Khata'un itu secara bahasa
ngalakukeun kesalahan anu berulang, terus menerus melakukan kesalahan, sanes sakali ngalakukeun kesalahan teh bahkan berkali-kali, nuku urang disebut tobat sambel merenya, ayeuna hanjakal isukna ngalakukeun deui gitunya. Itu manusia karakternya khotoun, wa khairul khotoin at-tawwabun. Tapi aya obatna dina syariat Allah Subhanahu wa taala, sebaik-baik pendosa, sebaik-baik yang dia melaksanakan kesalahan terus-terusan, at-tawwabun, mereka yang teras-terasan oge ngalakukeun pertaubatan. Jadi taubatna urang sadayana ogen kedah lebih sering daripada kesalahan urang. Sami bahasana nu hiji khattaun, obatna tawabun. Tawabun ge tong sakali. Teras-terasan senantiasa bertobat. Taubat diawali ku pengakuan urang teh pinuh dosa. Saatos urang ngaku nu namina al-i'tiraf, ngaku urang teh boga dosa, insyaallah nganterkeun kana poin salajengna istighfar. Tapi satu acan pengakuan dosa tangtos diawali ku perbuatan muhasabah. Urang ngemut-ngemut, ngitung-ngitung kana diri urang, sehingga tos kenal kana dosa urang istighfar, tos istighfar kadituna taubat. Namun jalmi teu pernah muhasabah, maka bisa jadi teu kapenak kasalahan urang teh naon, sehingga ngarasa teu bersalah kadituna nganggap diri urang suci. Padahal nganggap diri urang suci ku Allah Subhanahu wa taala parantos diwanti-wanti, fala tuzakku anfusakum, wa ma aranjeun ulah rek nganggap diri aranjeun teh suci. Anggap diri urang teh kotor, tapi kotorna diri urang teu nyebabkeun urang pesimis tina rahmat Allah. Justru urang sadayana kedah teras-terasan dawam istighfar. Istighfarna Nabi sabaraha kali, Bu? 70 dugi ka 100 kali dina hadisnya. Inni astaghfiru wa atubu ilaih kulla yaumin sab'ina marrah au mi'ata marrah. 70 sampai 100 kali istighfarna Nabi. Padahal Nabi gaduh salah teu. Maksum, dipelihara tina dosa, tapi masih istighfar, masih taubat ke Allah Subhanahu wa taala. Urang maksum teu? Nabi sanes. Wali Allah sanes. Sabaraha kali istighfarna? 5 kali 3 15. Berarti tekor sabaraha? Loba keneh tekornanya. Mun kana angka 185 pamikana angka 70 meureun 45. 55 nya. 55 tekorna. Tamah meureun keur nyarekan budaknya. Astagfirullah, budak teh bangor-bangor teuing gitu. Tamah eta duka dianggap duka henteu istighfar nu kitu gitu. Masalahna. Maka hayu urang sadayana berawal tina muhasabah, urang sadayana istighfar minimal 70 atau napi 100. Ira cenah usah waktosna mangga di luar waktu anu tos ditangtoskeun, anu tos ngagaduhan paket ibadah. Pami dina salat mah tos we meujeuh, tos wiridan mah 3 kitu nya. Tah di luar eta mangga urang sadayana dawamkeun istighfar, da ku istighfarna urang lisan nu berucap istighfar, insyaallah dosa urang berguguran ku Allah Subhanahu wa taala digugurkeun. Nah, tadi diuningakeun bahwa satu acan istighfar, poin urang sadayana nyaeta muhasabah. Muhasabah baiknya bukan dilakukan 1 tahun sekali, bahkan hanya sebatas ritual eta mah setahun sakali mah, tapi muhasabah dilakukeun ku urang nyalira setiap saat. Saena menjelang tidur urang ngamuhasabah di diri urang sadayana tentang hal naon perkara baik nu ku urang dilakukeun, lajengkeun hal buruk naon nu ku urang dilakukeun dina poe eta, insyafi kekurangannya, kemudian minta ampun ke Allah Subhanahu wa taala. Pami aya dosa sareng papada jalmi bereskeun harita keneh. Insyaallah ku muhasabah nu urang dilakukeun insyaallah nganterkeun urang sadayana kenging hisaban anu ringan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Fasaufa yuhasabu hisabai yasira. Nah, poin muhasabah teh supaya urang dina hisab anu sesungguhna urang kenging hisaban anu ringan. Nu kumaha hisaban anu ringan, Bu? Dina hadis Aisyah, hadisna riwayat Ahmad. Saur Syekh Al-Arnaud mensahihkan hadis ini bahwa salah sawios doa anu diajarkeun ku Nabi, Allahumma hasibni hisabai yasira.
ngosok ngadoa eta. Ya Allah, hisab diri abdi, jaga ku hisaban anu ringan. Ngosok tara ibu? Tara kumaha tuh teu diukeun ka Allah? Diukeun. Allahumma ya Allah, hasibni, hisab diri abdi ku hisabai yasira, ku hisaban anu ringan. Ku Siti Aisyah ditaros ka Nabi, wahai Nabi Allah, hisab anu ringan teh nu kumaha? Maka Nabi ngawaler hisab anu ringan teh jaga di yaumil kiamah, dina momen urang berhadapan sareng Allah teu aya anu sanesna. Engke di kiamat aya momen namina an-najwa. Aya nu namina najwa. Najwa Shihab. An-najwa, najwa teh bisikan Allah kepada hambanya jaga di yaumil kiamah. Bisikan tentang apa? Bisikan tentang urang dilihat catatan amalna ku Allah dikonfirmasi dina tanggal sakitu poe saanu anjeun ngalakukeun ieu ngalakukeun ieu ngalakukeun ieu, urang teu tiasa ngelak, mun tiasa muhun gitu. Mohon ya Allah, di dinya abi ngalakukeun maksiat, di pali dinya oge ngalakukeun maksiat ieu sapertos anu ku anjeun diterangkeun, mohon itu an-najwa, bisikan Allah jaga di yaumil kiamah. Tapi kemudian maha rahmannya Allah, maha rohimnya Allah subhanahu wa ta'ala, saur Allah subhanahu wa ta'ala kanggo jami anu iman, saur Allah baheula kuring tos nyumputkeun dosa anjeun tina pandangan jalmi, maka dina hari ayeuna kaula saur Allah ngahampura dosa anjeun. Mudah-mudahan eta urang sadayana kenging pangampura ti Allah subhanahu wa ta'ala. Naon dosa anu disumputkeun ku Allah di dunia, mudah-mudahan jadi pertanda bahwa dosa urang teh bakal dihampura di paeunan Allah Subhanahu wa taala. Maka saur Rasulullah hisab anu ringan teh nyaeta ketika Allah mariksa buku, kemudian Allah Subhanahu wa taala ngahampura sadaya dosa hambana. Teu diparios secara detail gitu. Tak ieu catatan amal si fulan ku Allah ditampi catatan amalna, dibuka saalit geus lah dihampura sadayana. Tah hisab anu ringan teh jiga kitu, Bu. Perdebatkeun hisabna, jami anu detail hisabna itu tanda jami bakal cilaka di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lamun ku Allah sagala ditaros ieu di mana, ieu kumaha, sia mana ieu dan sebagainya, itu tanda urang bakal cilaka. Maka mudah-mudahan sok sanaos urang amalana buruk teu sesuai, tapi ternyata Allah nurunkeun rahmat sareng rahimna ka urang sadayana sehingga urang kenging pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Cuman memang urang oge kedah ngalakukeun ikhtiar supaya Allah Subhanahu wa taala nurunkeun rahman sareng rahimna jaga di yaumil kiamah ku bentuk pangampurana. Maka upayakeun urang ogen teras-terasan salami hirup di dunia urang muhasabah dan melakukan istighfar ke Allah Subhanahu wa taala. Salah sawios poin muhasabah anu bade diterangkeun dina hal ieu nyaeta muhasabah harta. Sakumaha tadi dirugikeun bahwa umat Islam tidak mencela harta. Nu dicela dina Islam cara penyikapanana, cara ngambilna, cara nginfakeunana, eta nu janten fokus. Sanes perkara saeutik lobana oge sanes. Karena justru dina Islam tidak menganut sistem kerahiban. Sakumaha agama anu sanesna. Aya agama anu ninggalkeun dunia 100%. Tapi aya oge paham anu jadi agama saleresna dia ngudag dunia 100%. Nu kahiji sistem kerahiban, bahasa gayana monastisisme. Jadi eta mah dunia teh ditinggalkeun we, pasar tinggalkeun gitu. Di tempat ibadah we 24 jam. Nah, dina agama urang anu cicing di masjid 24 jam dijamin orang soleh. Nah, can dina agama urang mah Pak, bisa jadi justru cicing di masjid nanti keur diudag debt collector. Sehingga nyumput di masjid meh teu disiksa gitu ya. Dina Islam justru Islam menekankan fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi. Mun beres salat masuk ku melenang di alam dunia, wabdagu min fadlillah, raih keutamaan Allah Subhanahu wa taala.
Justru umat Islam teh kudu menguasai harta. Dina hadis anu kadua disebutkeun ni'mal malus salih lil mar'is salih. Sebaik-baiknya harta adalah harta yang dipegang oleh orang soleh. Ieu hadis ditunjukkeun ka sahabat Amr nalika ku Rasul dipanggil sina milu perang. Amr samina wa ata'na. Kemudian ku Rasul didoakeun jig sing meunang ghanimah nu loba. Saur Amr, ya Rasulullah, abdi berperang sanes tujuan jang ameh menang ghanimah. Sanes eta ya Allah abdi mah, ya Rasul abdi mah perang teh li'la'i kalimatillahi al-ulya. Kanggo negakeun kalimat Allah, sanes kanggo ngudag ghanimah. Cek Rasul teu kitu. Amr, ni'mal malus salih lil mar'is salih. Sebaik-baik harta adalah harta yang dipegang oleh orang soleh. Maka nandakeun justru jelma soleh teh kudu baleunghar. Ya. Jelma soleh kudu beunghar, jelma beunghar kudu soleh. Da masalah lamun jelma soleh mung beunghar karena engke sieun hisab andalanana gitu nya. Sieun hisabna abdi mah beunghar teh abdi mah mung beunghar. Aya urang panumbangan nu alim beunghar. Komo engke naon nguping hadis Abdurrahman bin Auf cenah asup surgana merangkak karena aya hadis ketika di Madinah teh ngebul gemuruh sehingga itu aya naon, oh ternyata kafilah dagang Abdurrahman bin Auf datang ratusan onta. Maka saur Aisyah, anjeun lamun anjeun apal karena hadis Nabi wahai Abdurrahman bin Auf bahwa anjeun teh bakal asup surga dina kaayaan merangkak. Terus Abdurrahman bin Auf nginfakkeun sadayana kafilah dagangna. Urang kadang kaprovokasi ku hadis eta sehingga urang mung beunghar teh sieun jiga Abdurrahman bin Auf kitu nya. Beunghar asup surgana ngorona padahal hadisna dhaif. Hadisna teh dhaif teu tiasa dijadikeun landasan keyakinan bahwa nu beunghar teh bakal hese asup surga gitu. Memang aya dina hadis nu sanes Bu. Anu miskin miheulaan ka surgana di antara anu beunghar benten setengah poe. Setengah poena beda sabaraha tahun? 500 tahun. Al-Hajj 47 kan, wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Satu hari dalam perhitungan Rabbmu sama dengan 1000 tahun. Nu miskin mah tos ucang ange dina surga, 500 tahun kemudian datang jalma beunghar kana surga. Jadi mending miskin mending beunghar. Anger cenah mending beunghar abi mah. Mung miskin gitu. Tapi ya kan pemahaman hadisna teu tiasa langsung diteri buleud gitu. Mun kitu mah mending miskin atuh. Da buktina urang kudu dikaji deui hadisna. Nah nu miskin jiga kumaha anu asup surga miheulaan jami anu beunghar. Nu beunghar nu kumaha anu kapiheulaan ku nu miskin kan kitu Bu ngemutna ulah. Oh mun kitu mah berarti urang kudu sangsara gitu nya henteu gitu. Nu miskin kumaha nu miheulaan asup surga, anu kaya nu kumaha anu kapiheulaan asup surga. Kan seueur jalmi nu miskin ge waktuna Jumatan Jumaahan teu? Henteu itunya. Waktuna salat berjamaah salat henteu? Henteu, bahkan kokotoran keneh gitu. Ieu teh kumaha? Nah miskin anu kitu kan teu. Miskin dina kualitas taat, kualitas takwana sami jeung nu beunghar. Maka insya Allah nu miskin heula karena hisabna ringan teu aya ngan gaduh cenah jepit tungkul gitunya moal beres gitu. Tapi nu beunghar memang prosesna logis pami ada proses hisab gitu. Tapi dikadarkeun jami beunghar ieu engke asup surga 500 tahun kemudian satos nu miskin bisa jadi surgana beda dengan surga anu dilebetan ku jami anu miskin. Tingkat surgana berada di atas bisa jadi Pak. Bae cenah kapiheulaan ku nu miskin ge pokona mah abi mah hayang beunghar we gitu nya. Nah, hati-hati pami urang sieun beunghar kaprovokasi ku hadis dhaif anu tadi itu hadisna sangat lemah.
Jadi mangga sing beunghar nu penting pastikeun cara mendapatkan hartana legal, cara nyeepkeun hartana ogen sesuai sareng syariah, maka teu masalah. Da seueur sahabat kaya dijamin surga aya sok sahabat nu kaya Bu Utsman bin Affan, bahkan hari ini rekening banknya masih ada atas nama Utsman bin Affan. Jaminan mah tos teu aya ribuan tahun yang lalu, nomor rekening bankna aya. Rekening Utsman bin Affan. Karena Utsman bin Affan pernah mewakafkan, itu hebatnya wakaf. Nanti insya Allah kita akan singgung bab wakaf di lain kesempatan. Teu aya jalmina tapi nomor rekeningna aya, kebaikanna terus mengalir sampai hari ini. Surga teu Utsman bin Affan? Beunghar teu? Beunghar. Sahadi sahabat nu beunghar? Abdurrahman bin Auf beunghar ka surga? Ka surga. Salah sawiyo 10 sahabat dijamin ahli surga. Abu Bakar beunghar teu? Beunghar. Umar beunghar? Beunghar. Ali beunghar? Miskin Ali mah. Ali bin Abi Thalib mah miskin. Tapi ka surga teu nu miskin? Ka surga. Abu Hurairah miskin beunghar? Miskin. Ka surga? Ka surga. Bilal miskin beunghar? Miskin. Ka surga? Jelmaana di dunia gene ge ku Rasul tarompahna, Bilal tarompahna geus kadenge guguring di surga kan nya. Padahal jamina di bumi kene, di alam dunia gene. Itu hebatna. Jadi sanes perkara miskin dan kaya di urang sadayana, tapi cara penyikapanana terhadap kemiskinan dan kekayaan itu yang harus kita perbaiki. Ai Rasul miskin kaya? Geuning pernah Aisyah aya tuangeun teu, mun teu ek saum aya nu kaya gitu. Miskin kaya, kekeh kaya. Geuning pernah nganyuk ke orang Yahudi, ishtara ta'aman min yahudiyyin ila ajal. Rasul pernah nganyuk makanan kepada orang Yahudi kanggo syariat. Tapi memang saur Rasul, saur para sahabat Rasul dina hari eta teu gaduh gandum sakarung-karung acan, Pak. Nya kanggo syariatnya, betul kanggo syariat. Betul Pak. Jadi Rasul kaya miskin? Jawabannya pernah kaya, pernah miskin. Ya. Miskin di periode awal kehidupannya, beranjak kaya, bahkan super kaya. Ba'da kenabian lungsur teras-terasan, karena memang Rasul itu agendanya bukan dunia. Rasul mah mewariskannya Al-Quran dan Sunnah. Bahkan beliau tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan dirham untuk ahli warisnya. Jadi miskin, kaya, super kaya, seep kanggo dakwah, miskin di akhir kehidupannya. Jadi pernah miskin, pernah kaya. Semua fase kehidupan manusia Rasul alami. Mun Rasul kaya unggul, engke anu miskin sirik. Dan Rasul macan pernah ngarasakeun jadi jelma nu miskin. Kayak kumaha protes. Lamun Rasul dimiskinkeun ku Allah di awal, teu pernah ngarasakeun beunghar, dan Rasul mah teu pernah beunghar kumaha berat ngaluarkeun harta jang zakat. Nya, jang sedekah. Ieu teh meunang hese capek urang, sekonyong-konyong kudu dibikeun ka batur. Ngeunah teuing batur nu diukna urang nu gawena, pan bisa jadi kitu. Karena itu Rasul dijadikan semua fase kehidupannya Rasul alami. Pernah jadi orang kaya, pernah jadi orang miskin, mengajarkan kepada kita bagaimana menyikapi kekayaan, bagaimana menyikapi kemiskinan. Kauih deui kana materi ieu tentang harta, itu menjadi poin anu dina Islam tidak dicela sama sekali. Mangga jadi jelma beunghar, salami beungharna bener, salami beungharna dijadikeun jalan ka surga. Oge jadi jelma nu miskin tampi tarimakeun jadi jalmi nu miskin, sikaki kemiskinan dengan sabar, maka insya Allah itulah yang akan menjadikan kita jalan ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Anu beunghar ka surga, anu miskin ka surga dina Islam. Bahkan ada keistimewaan sendiri tadi, mun miskinna takwa, beungharna takwa, wayahna kapieulaan jalma nu miskin heula ka surgana dibandingkan jalma anu beunghar. Tapi ulah jadi frustasi deui, urang mah geus we jadi jalma miskin, henteu. Justru saur Rasulullah, nikmal malus salih lil mar'i salih.
Dan ada banyak syariat dalam agama kita yang menekankan kudu boga duit heula dina ngalaksanakeunana. Coba orang jadi mujaki, kedah gaduh duit heula nya kedah. Haji, ibu sholat kan kedah gaduh kanggo meser mukenana, kanggo nutup aurat anu layakna gitunya. Ya aya syariat nutup aurat kan, aya syariat oge urang berarti kudu nutup aurat secara sempurna, kedah meser acuk dan sebagainya. Urang ibadah di masjid, masjid dibangun ku kertas kan ku duitnya. Coba lamun teu aya sisi jalmi-jalmi anu beunghar, jigana umat Islam teh ibadah teh teu layak, teu disaungan gitunya. Nah, maka Allah menjadikan miskin dan kaya itu memiliki perannya masing-masing. Syukuri ketika jadi jalmi anu beunghar, sabari ketika orang jadi jalmi anu miskin. Karena kaya bersyukur dan miskin bersabar sama-sama masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Ngan lamun ditaros mending jadi miskin bersabar atau mending jadi orang kaya bersyukur? Kunaon teh anu milih orang miskin bersabar? Yakin lamun ibu beunghar bakal syukur jeung bakal lolos ujian? Insyaallah. Yakin lamun miskin oge lolos ujian? Karena bisa jadi Bu, bukan bisa jadi, Allah lebih tahu kita itu lolosnya di posisi apa. Kita itu lulusnya itu di posisi miskin atau di posisi kaya. Mungkin cocok orang sadana, oh kunaon Allah ngajadikeun orang miskin jadi loba waktu ngaji tara kaliwat, jumaahan durcong gitunya. Berkah miskin ge. Beungharkeun we saeutik. Papada jami geus rada sombong, isya geus kaliwat, subuh geus eueuh deui gitunya. Maka bisa jadi teu lulus jadi jelema beungharna gitu. Maka syukuri gitunya. Syukuri orang sana dina kondisi naon wae, insyaallah Islam tidak membeda-bedakan jatah kebaikan. Ikhwatal iman nu dimuliakeun ku Allah, terkait harta saur Rasulullah, inna likulli ummatin fitnah. Setiap umat Allah kasih ujiannya masing-masing. Wa fitnatu ummati almal. Dan fitnah bagi umatku, fitnah terbesar bagi umat Islam adalah al-mal, terkait dengan harta. Jadi harta itu fitnah terbesar. Maka harta teh dina bahasa Arab mal, malayamilu mailun, yang membuat kita condong. Condong naon? Bisa jadi orang condong ke harta melupakan Allah, condong teuing ka harta melupakan syariat sareng sajabina. Margi memang manusia didesain untuk tadi secara naluriah, secara fitrah dia mencintai harta. Mun ibu ayeuna hejo kana duit, alhamdulillah ibu teh jelema keneh berarti. Sehat keneh berarti ibu. Teu kedah ka psikiater, teu kedah. Ih, meni cinta dunia gitu, hejo kana duit teh da jelema ngaranna ge gitunya. Jadi lamun urang hejo karena duit, alhamdulillah jelema keneh sehat gitu. Cuman engke syariat turun gitu. Nu ngatur hejo na urang karena duit, jangan mau ketika duitnya ternyata syubhat. Komo haram gitunya. Ah sabuki-bukina karena duit wayahna we gitu. Lamun tos syubhat mah tos we hati-hati. Komo anu haram. Karena lamun orang terbiasa anu subhat dilabrak, kanu haram gen pasti bakal lebih berani. Nah, khotal iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka urang kedah ngagaduhan cara pandang anu leres terkait sareng harta. Saking pentingna pembahasan tentang harta dina Al-Qur'an dibahas berulang kali. Diulang-ulang kata mal, kata amwal. Sakumaha tadi dina awasan anu pertama kan, innal ladzina kafaru lan tugni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Jalmi kafir mah teu aya gunaana hartana, teu aya gunaana anakna. Gunaana naon maksudna di dieu? Teu aya guna tina bakal nyalametkeun tina siksana Allah Subhanahu wa taala. Ari kanggo kaum muslimin aya gunaana teu harta? Aya berarti. Jalmi kafir disebut aya gunana hartana, berarti jalmi mukmin mah aya gunana. Harta kanggo urang sadayana pasti aya gunana di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan disebut aya gunana hartana mah jelma kafir.
saluas bumi sareng langit ge harta lobana moal mampu nyalametkeun jeung ngabeuli pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah mah moal bisa dicocok ku duit, jeung duitna ge teu dibawa paeh kitu jelema kafir. Tapi lamun urang jalmi nu muslim duitna dicanak mati teu, harus dibawa mati. Uang kita harus dibawa mati, harta kita harus dibawa mati. Jadi tong-toh toh hanting karena dunia teh da duit mah moal dibawa paeh, salah eta teh. Duit urang kudu dibawa paeh gitu nya punya. Harta urang kedah dicanak maot dina raraga amal, kedah jadi amal. Karena salah satu dalam bentuk amaliyah itu ada yang berkaitan dengan amal yang berkaitan dengan harta. Ya. Jadi kedah dicanak maut mohon. Jika tadi Utsman bin Affan mautna 1400 tahun yang lalu, ternyata pahalana sampai mengalir. Terugi urang teh hartana, bisa jadi urang disalametkeun ku harta urang sadayana jaga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tumpukan amal soleh semakin bertumpuk gara-gara harta yang dibawa mati oleh kita. Maka saking pentingnya tadi bab harta Allah sampai 86 kali dalam bentuk mufrad, single 25 kali, dalam bentuk jama' 61 kali. Mangga dietang deui bilih penelitian di dina buku dikutip ku Sim Kuring lepat. Oh ternyata usah lain 8 genep aya 88 mangga ada ieu mah hasil panalungtikan itunya. Hasil ngetang anu gaduh buku Sim Kuring hilap teu dikutip buku naon? Mufrad 25 kali, jama' 61 kali dalam bentuk malun, dalam bentuk amwal gitu. Maka orang sadayana kedah memiliki cara pandang terkait harta yang berbeda dengan kebanyakan orang, apalagi dengan orang kafir. Nu kahiji, pamijalmi kafir mandang harta teh sagalana, harta teh kepemilikana mutlak jang sorangan, orang muslim mah henteu. Harta urang anu aya dina tangan urang, dina tabungan, dina deposito syariah, dina bentuk aset, dina bentuk sawah, nu saha? Nu Allah. Kepemilikan mutlakna nu Allah. Walillahi mulkus samawati wal ard. Lillahi ma fis samawati wal ard. Qulillah malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Semuanya milik Allah Subhanahu wa taala secara mutlak, termasuk harta benda, aset anu aya dina tangan urang sadayana. Maka karena kepemilikan mutlak nu Allah, teu tiasa sagawayah urang sadayana dina nyeepkeun harta oge mengambil harta. Aya aturanana. Karena nu Allah. Oke, karena harta teh nu Allah, ketika urang maot saha nu kudu ngatur pembagian harta? Allah nu gaduhna. Salaki ibu ngantunkeun, diatur, da ieu mah hartana ge harta nu salaki urang cek ibu teh. Kumaha urang we? Teu bisa, kudah kumaha Allah. Pamajikan bapa ngantunkeun, da ieu mah harta nu pamajikan urang atuh kumaha urang we salakina? Enggak bisa, harus kumaha Allah. Da hartana ge nu Allah. Maka wajar Allah ngatur hukum faraid, hukum waris secara detail, Bu. Salah sawios hukum anu diterangkeun secara detail hukum waris, Pak. Dina Al-Qur'an, dina sunnah. Minim ijtihad para ulama terkait dengan bab waris. Minim perdebatan terkait bab waris bagian-bagiana. Kunaon margi Allah tos nerangkeun secara detail bab waris mah dina Al-Qur'an ataupun dina sunnah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da hartana ge nu Allah, maka kudu ku Allah deui. Tarimakeun lamun satengah, tarimakeun mun sapertilu, tarimakeun mun sapergenep saparapat, karena ur eta teh pembagian tinu gaduhna. Sanes kudu da ieu mah tadi salaki urang, kumaha urang we. Da ieu mah pamajikan urang, nu maotna ge kumaha urang we. Da ieu mah budak urang atuh nu maotna kumaha urang we bapana jeung indungna, enggak bisa, harus kumaha Allah. Sok bagikeun lah, teu kudu make hukum Allah, kacau eta tah. Dina Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 14 anu ngalakukeun pembagian waris teu taat kana bagian waris nu ditetapkeun ku Allah, itu teh ancamanana naru jahannam khalidan fiha. Wa may ya'sillah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha.
An-Nisa 14, ancaman kanggo kaum muslimin anu alim nerapkeun hukum waris, alim nerapkeun hukum pembagian ti Allahna, kategorina taat maksiat ka Allah, maksiat ka Rasul, oge melampaui batas-batas nu ku Allah parantos ditetapkeun. Allah ngancam dengan ancaman yang sangat keras, yudkhilhu naran khalidan fiha. Allah bakal ngelebetkeun anjeunna kana neraka, bahkan neraka lagi kekal, luar biasa. Karena orang dina posisi nolak hukum Allah, nolak syariat Allah. Lah tuh tong make teuing faraid, tong make teuing waris Islam, geus bagi rata. Terus sebagainya bagian kena ku hate masing-masing gitunya, kebijakan we enggak bisa, harus berdasarkan ilmu faraid, harus berdasarkan hukum Allah. Kunaon da milik Allah harta ge, jadi kedah kumaha Allah. Nu kadua, manusia memiliki kecenderungan menyukai harta. Tadi didugikeun bahwa jalmi mah secara fitrah, secara naluriah resep kana harta. Zuyyina linnas, tadi oge kaoskeun. Hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah minadz zahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Saur Allah dibuat indah, resep jalmi hejo jalmi karena cinta jalmi karena anak awewe ada kecenderungan syahwat ingin memiliki, juga terkait karena muqantarah teh tumpukan harta, qanatiril muqantarah tumpukan harta, aset lah saur bahasa urang bade naon wae bentukna, bade bentukna jongkok, bade bentukna naon tumpukan harta, pasti orang dijadikeun ku Allah teh resep, ada kecenderungan ingin memiliki. Jadi lamun ibu ningali mobil alus, hayang boga nu kitu, alhamdulillah eta teh jalmi ibu teh gitu, sehat keneh, normal, senormal-normalnya. Mun ibu aya oronyo aja gitu jog hayang, ya Allah teu naon. Penting carana benar, minta ke Allah, gak apa-apa, silahkan. Wal qanatir minaz zahabi wal fiddah, dari emas. Ibu resep kana emas? Aya ibu-ibu nu teresep kana emas? Parios enggal bisi teresep. Urang mah teresep cenah kana emas, enggal parios bisi rada koclak gitu. Ya. Teresep kana emas mah. Resep pasti karena harta itu. Termasuk karena perak. Wal khailil musawwamah, kuda pilihan, hari ini mobil transportasi. Wal an'am, karena binatang ternak. Oge harth, sawah ladang, sami itu kan aset semuanya. Tapi ingat, itu hanya perhiasan dunia. Anu kedah ku urang diudag sanes perhiasan dunia ana wungkul, tapi di sisi Allah tempat kembali yang baik, balasan yang baik. Jadikan dunia anu tadi pi akhirateun. Mun urang gaduh mobil ulah dibawa jalan-jalan wungkul ke tempat wisata, tapi jalan-jalan ke tempat kajian. Ya, wallahu indahu husnul ma'ab. Karena setiap putaran rodanya insya Allah putaran pahala bagi kita semua. Kan lamun orang angkat ke majelis taklim, tiap lengkahna sodakoh, kumaha can usah bima teu ngalengkah, insya Allah kajejek sadayana ku ban mobil gitunya, sadaya sami gitu eta oge lah, aya lengkahna bahkan kajejek sadayana duniana kabeh nya, bumi ge katincak sadayana, nyaksian nu katincak ku mobil bahwa anu katincak teh eta ya Allah abdi teh dianggo jalan-jalan ka majelis taklim, masjid besar Panumbangan, itu pahala hungkul di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi enggak mengapa, enggak dicela kita memiliki aset yang banyak selama aset tersebut diperuntukkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu indahu husnul ma'ab. Anu katilu atau masih kecenderungan menyukai harta, di hadis Ibnu Abbas
Lau ana libni adam wadiyan min dhahabin ahabba ayyakuna lahu wadiyani walam jamla'u fahu illa turab wa yatubullah ala man taba. Dina hadis nu sanes mah redaksina lau kana ibnu adam wadiyani min dhahabin labtagha wadiyan salisan. Lamun mah ibnu adam ku Allah dibere dua gelembah emas, dua gunung nu eusina emas, pripot dibere dua, nah bakal cekap moal dia pasti minta gunung emas yang ketiga. Ya Allah, anu me dua gunung emas teh pasihana tuh hiji deui. Nah geus di eta hiji deui bakal puas moal, karena kecuali tanah yang dapat menghentikan ambisi manusia terhadap harta. Tos maot kakara cicing gitu ya. Bahkan sebelum maot ogen tos berlebih-lebihan. Alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir, sampai tempat kubur ogen pagaya-gaya, pagengsi-gengsi. Tos alim deui aya nama dikubur di tanah wakaf, teu level. Urang mah status sosialna tinggi, ka ahli waris wasiat mun bapak maot kuburkeun di San Diego Hill Karawang. Bae di Panumbangan ka Karawang jauh oge. Pokona mah hayang gengsi tempat kuburanna elit gitu nya. Padahal di tanah wakaf aya siksa kubur, di Karawang aya hari sarua mah tuh geus di dieu nya nu murah-murah. Teu kudu ngudag anu miliaran gitu nya. Tapi gengsi jalmi kana harta lamun teu diimbangan ku agama nepi ka kituna Pak. Tempat kubur ge hayang pagaya-gaya, hayang pamewah-mewah. Di mana tuang rama dikuburkeunna satu di San Diego Hill abi mah gitu. Jadi hese kalau ngok lagi nya ziarah nage hese gitu. Terus lah nu biasa gitu. Dari ditu aya siksa kubur, di dieu aya siksa kubur. Mun di San Diego Hill teu aya siksa kubur mah, jigana urang ge ek nabung di ayeuna nya supaya bisa dikubur di dinya. Tapi kan sami-sami aya di ditu oge. Tapi memang karakter jalmi sapertos kitu. Dia bermewah-mewah, dia bermegah-megah, sehingga tempat pekuburan ogen pamegah-megah eta jalmi kana dunyana. Maka ambisi dunia yang menghentikannya hanya tanah maot gitu. Tapi satu acan maot kaum muslimin diwanti-wanti, maka naku Allah nurunkeun agama kanggo ngerem ambisi dunyana. Dalamun ambisina wungkul, fitrah urang kana resep dunia dituturkeun, maka teu aya halal jeung haram. Mah dilabrak we gitu. Kan tenan sabda Rasulullah kan dina nubuatna, Rasul nganubuatkeun nanti ada satu zaman di mana orang muslim itu sudah tidak peduli lagi halal dan haram. Sayati 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u bima akhadal mal am minal halal am minal haram. Sudah tidak peduli lagi hartanya diperoleh dari jalan apa, apakah dari jalan halal atau dari jalan haram. Pokoknya mah sikat, pokoknya mah loba duit, pokoknya mah aya jang sakola dan sebagainya. Nah ini hati-hati nanti 2024 banyak uang-uang syubhat berkeliaran tuh. Bisa jadi inilah yang nanti menyebabkan hisab kita akan sulit gitu. Mending gaduh 1 miliar hisab ringan, mending gaduh 1 juta hisab na ribet. Wah ya mah pilihanna ngeunah pisan cenah kitu. Nu ieu mah 1 miliar hasil dagang selesai, dagangna mabrur sapertos nu kamari gitu nya. Dagangna teu poho kana salat, teu poho kana zakat sareng sajabina, sok sanoh 1 miliar insyaallah hisabna ringan. Tapi anu 1 juta, 200 na ti caleg, 200 na ti Bang Emok, geus kitu nya. Sok sanajan saeutik riweuh kita hisabna gitu nya. Jadi mending 1 miliar hisab ringan we daripada 1 juta hisabna ribet gitu nya. Nah eta contoh gambaran orang sadayana terkait harta mah insyaallah salami urang salamet carana, salamet nginfakeunna, insyaallah mudah-mudahan hisab urang ringan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saterasna harta sebagai amanah, Al-Hadid ayat 7. Dina Al-Hadid ayat 7 diterangkan secara nyata Allah Subhanahu wa taala wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fih. Infakkeun balanjakeun harta nu ku Allah parantos ngajadikeun anjeun sebagai penguasa. Tapi penguasana sementara. Amanah ti Allah.
maka kedah kumaha Allah, ngambilna kedah kumaha Allah, nginfakkeuna oge kedah kumaha Allah. Teu tiasa sagawaya margi amanah engke pasti akan diminta pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala. Dina hadis anu populer, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'. Mual pernah bergeser, beranjak kaki seorang hamba di hari kiamat sehingga dia ditanya tentang 4 perkara. Naon 4 perkarana? An umrihi fi ma'afnah, tentang umurna beak dipake naon. Sabaraha umur nu kurang dipertanggungjawabkeun? Tertakar. Margi umur umat Nabi mah di antara 60 sampai 70 tahun. Inna a'mara ummati baina sittina wa sab'ina sanah. Umur umatku berkisar di 60 dugi ka 70 tahun. Salit nu ngalangkungan eta. Aya nu ngalangkungan 70 di dia. Alhamdulillah nya Pak. Alhamdulillah tos kenging bonus, insyaallah manfaatkeun bonus si Allah Subhanahu wa taala kanggo lebih mendekat ke Allah Subhanahu wa taala. Pertanggungjawaban umur kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala salah satu yang harus kita pertanggungjawabkan. Naha umur urang teh dipake taat, naha umur urang teh dianggo maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua wa an ilmihi fi ma fa'ala. Dari ilmunya digunakan untuk apa? Naha diamalkeun atau henteu? Ngamalkeun ilmu teh sanes hartos ngabejaan anu ku urang apal ka batur, Bu. Ngamalkeun ilmu mah ngamalkeun ngalakukeun ilmu nu ku urang tos terang ku urang sorangan. Urang makan kadang ngamalkeun ilmu teh konotasina teh ketika naon nu ku urang terang dibejakeun ka batur, urang geus ngamalkeun ilmu. Padahal ngamalkeun ilmu anu lebih prinsipil, anu pertama kali harus kita lakukan ngamalkeun jang diri urang sorangan. Nembe ngajak ka batur, bejaan batur gitu. Ulah jadi saur sepuh mah naon ilmu ajugnya, Pak. Jang soranganna henteu ka batur we, tah ieu mah jang ustadnya, jang musim kuring sareng rekan-rekan, berat jadi ustad teh. Sakapeung mah hayang eureun gitu nya. Karena memang kege di pertanggungjawabanna saheula nu asup ka neraka? Mustami heula ustad heula? Ustad heula nya. Nu berilmu heula. Wah henteu, ente mah lain ngamalkeun ilmu, lain nyebarkeun ilmu, lain dakwah, tapi yang disebut ku mustami sebagai alim, ku jelema yang disebut jami nu berilmu diseret ka neraka. Termasuk anu maca Quran heula, anu tara maca Quran nu diseret ka neraka. Nu maca Quran. Ya, nu gitu mah geus ulah maca Quran, lain kitu kesimpulanana gitu ya. Dan anjeun maca Quran teh lain supaya ku manusia disebut qori gitu anjeun mah nya, lain jangan ngamalkeun lain. Anjeun mah yang disebut qori wungkul, tahsina alus, tahfidna alus, pokona mah anjeun jalmi hebat dina maca Al-Qur'an, hayang dikitu-kitu wungkul di dunia teh anjeun teh. Ka neraka sarua itunya. Maka bagi orang berilmu, penyampai ilmu itu sangat luar biasa ancaman. Dina Al-Quran kan kaburo maktan indallahi antakulu mala taf'alun. Jang ustad itu nya, jang penyampai ilmu berat jadi ustad deh Bu, tekanan mental gitu punya. Tapi lamun eureun sarua menyembunyikan ilmu gitu nya. Diancam deui. Jadi teu aya pilihan maju terus tapi perbaiki niat urang sadayana supados janten pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa an malihi, nah ieu poinna tentang harta, min ainak tasabahu wa fima anfaqahu, dari mana harta itu kita peroleh, wa fima anfaqahu, dianggo naon wae eta harta. Dua poin bab harta mah engke ditaros ku Allah Subhanahu wa taala, wa fima anfaqahu, timanana ieu berarti berkaitan sareng cara. Kaum muslimin sikap kana harta nu kedah ditimbulkeun ayat 2, kehati-hatian dari halal dan haram secara zat. Naon nu urang dikonsumsi pastikan adalah barang halal. Kulu minat thayyibati ya Yuhannas, kulu makanlah oleh kalian dari yang halal dan thayyib.
halalan thayyiba secara zat itu, tapi tercekap secara zat oge secara cara memperoleh makanan, cara memperoleh harta itu harus merupakan cara yang bukan cara batil dina bab ieu mah. Jadi tadi mah halal haram, ieu mah batil dan tidak batil. Dina Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 28. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Poma aranjeun wahai jaminu iman ulah rek makan harta sesama aranjeun ku cara anu batil. Cara anu batil teh cara-cara anu melanggar syariat. Halal buah teh, tapi pastikan cara mendapatkannya juga harus halal. Nah, dengan cara minta yang halal dan baik, atau dengan cara transaksi jual beli, nah dengan cara perpindahan kepemilikan yang diakui oleh syariat. Kan kapungkur mahnya asup kana galengan gitunya, aya kacang panjang, petik, dahar gitunya. Kacang panjang nah halal teu? Halal. Jatna, tapi carana cantang tuh halal, karena bisa jadi nu gaduh eta kacang teu ridho kacangna dipetik sembarangan, atau ibu bapak gaduh jongko buah ngajajar gitunya, geus asa dulur atau ibu mah jongko na sanes jongko buah, baturan ibu jongko buah, unggal poe mal kadinya cana pesek dahar gitu teh. Bisa jadi sapoe mah da naon geus hiji, tapi unggal poe gitu teh 20 poe kan geus jadi setengah kilo banyak. Bisa jadi 1 kilo. Cek tukang buah teh, aing euy 1 kilo leungit cenah pibatieun gitunya. Mun eta nyebabkeun teu halal perpindahanna, maka hati-hati. Meskipun kita anggap sepele teh sama babaturan urang, eta mah geus pasti ridoeun, can pasti. Sehari, 2 hari, 3 hari ridho, tapi kali 5 kali kagenep kalina mun kitu terus jalmi namina ge gitunya. Namina ge jalmi. Allah nu moal ka eta bosen mah, jalmi mah aya bosenna, aya jenuhna. Nah, maka harus hati-hati dina bab cara, karena min ainak tasabahu, dari mana dengan cara apa harta itu kita peroleh. Wa fima anfaqahu, dan kemana pipa saluran infak kita. Infak teh naon, Pak? Bu? Infak teh belanja harta secara umum, nyeepkeun harta itu infak. Maka infak mah pami disebat infak wungkul teu acan berkonotasi baik dan buruk, masih netral. Wa fima anfaqahu, diseepkeun infak naon. Maka dari itu lamun infak na kebaikan disifatan infak fisabilillah. Wa anfiqu fi sabilillah, balanjakeun harta anjeun fi sabilillah di jalan Allah. Maka aya infak-infak selain di jalan Allah lamun kitu. Infak di jalan setan. Ya. Aya anu naon ngadu ku ibu di sponsoran gitunya. Itu infak fi sabilis syaitan. Atau ibu bapak mengeluarkan harta di jalur yang tabdzir. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Jadi dina bab konsumsi, dina bab infak aya larangan Allah terkait israf sareng tabdzir. Beda duanana, Pak. Ari israf mah berlebih-lebihan, ari tabdzir mah mubadzir. Bade saalit mubadzir, loba mubadzir. Sargot mubadzir, sabotol mubadir, karena tabdir mah terkait belanja harta yang ilegal, tidak diperkenankan syariat, tidak diperkenankan kita untuk membeli khamar. Kita misalkan bae da ieu mah sabotol karunya jang barudak nurana ame haraneut gitunya, nyumbang we urang mah tah, moal urang mah mabok nama nyumbang we gitunya, tah 2 botoleun, itu belanja anu tabdir, bade sabotol tabdir, bade 2 botol tabdir. Bade sakotak oge sami nya tabdir, karena belanja itu tidak disyariatkan dalam syariat. Pami israf mah belanja anu tadina boleh tapi di luar batas. Ibu kasaung makan boleh? Boleh. Tapi lamun sagala dipesen sehingga teu kadahar
Israf, berlebihan gitu. Bukan tabdzir tapi israf. Tapi karena israf engke mengarah ke tabdzir. Harusnya ada uang yang tidak terbelanjakan jadi kabalanjakeun gitu nya. Ari perilaku nama israf, berlebih-lebihan, karena makan itu perkara yang boleh. Mangga dina bab israf mah kulu washrobu ya. Makanlah, kul makanlah oleh kalian, washrob minumlah, watasodak dan berpakaianlah, bigoiri makhilatin wala sarofin, tanpa ada unsur kesombongan dan tanpa melebihi batas. Jadi makan orang aya batasna sesuai dengan batas yang Allah tetapkan. Mun di luar batas israf. Tapi tabdzir mah kategorina ikhwanas syayatin. Jadi pami level dosana israf atau tabdzir? Secara levelna tabdzir. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Pami israf mah innallaha la yuhibbul musrifin. Allah teu suka. Mending Allah teu suka mending jadi saudara setan. Mendingna jadi duanana ke ulah gitu ya. Anu israf mah teu disukai Allah, anu tabdzir mah saudara setan. Terus kaopat, harta sebagai perhiasan dunia. Lihat di nu ayat nu tadi sami. Nu kalima harta sebagai fitnah, al munafikun ayat 8. Teras suka genep, harta sebagai ujalan kebaikan dan takwa. Ketiasa mangga ayat-ayat nu kusim kuring disertakeun di dieu, di murojaah, ditelaah deui di bumina masing-masing. Terakhir, harta sebagai jalan kebaikan dan takwa. Di hadis Abu Hurairah, yaqulul abdu mali mali. Hambaku berkata, hartaku hartaku. Bumi anu ku ibu gaduh ayeuna nu saha? Nu abi nya. Nu Allah mah nu tadi mutlakna nu Allah, tapi pengakuanna nu abi. Balong nu saha? Nu abi. Sawah, mobil nu abi. Leres eta nu abi sadayana. Saur Rasulullah, innama lahu min malhi salasun. Harta teh kabagi tilu, ma'akala fa'afna. Nu katuang bakal lenyap, bahkan lenyapna dunia anu katuang dina tikoro keneh ge tos leungit kanikmatan tegannya. Hanya nikmat sesaat di mulut tungkul. Geus asup kana tenggorokan mah tos hilang nikmatna, rasana ge geus hilang. Komo geus asup kana jero beuteung mah mules. Padahal dina ieu nikmat seblak teh gitu ya. Tapi geus kana beuteung mah jadi mules teu nikmat deui gitu. Jadi saking nikmat dunia itu sementara gitu, sakeclak ge henteu gitu nya. Maka faafna, apa yang kita makan lenyap. Maka pastikan ketika urang tuang sanes satuang-tuangna. Jadikeun tuang jadi bekal ibadah. Jadikeun artos nu ku urang dianggo tuangeun mun bisa mah sekaligus bernilai infak sedekah. Mun urang tuang ajakan keluarga, ajakan anak, ajakan istri, ajakan orang tua komo atau ajakan babaturan, yah urang ngupat tahu, urang ngabaso, keun we wios ti abi, daharna insyaallah selain dahar anu mubah jadi infak sedekah nu jadi bekal. Harta nu dikaluarkeunna sanes harta anu nol bernilaina tapi berpahala. Karena engke kan aya keutamaan mentraktir gitunya dina hadis oge gitu. Terus famala bisa faabla. Naon anu dianggo bakal usang, bakal belel. Maka pastikeun supados harta anu ku ibu atau ku bapa dianggo meser aksukan, meser acuk, sanes ngan wungkul harta anu dibalanjakeun nilaina nol karena hanya sifatna mubah. Maka pastikan balanya acukna kedah jadi ibadah. Ulah naon ngantosan gempa bumi gitu nyalurkeun acuk tilas teh. Tapi ketika ibu asup acuk anyar, keluar acuk heubeul. Nya. Moana naon lamun kitu ibu balanya acuk saminggu sakali moana naon? Anu naon mah salakina. Ibu unggal minggu balanya 2 gamis, tapi ketika asup lomari 2 keluar na jero lomari 2 sirkulasinya baik, balanja hartana ge insyaallah jadi kebaikan ya. Ulah ngadaguan lebaran wae acuk meuli acuk teh ari aya mah gitunya mangga ek sabulan sakali komo mau kena ulah didaguan cimeutingna kakarak ganti gitunya
kan eta teh jangka Allah atuh cing mukana mah nu rada awis alit bunya teu nanaon ibu meser mukana nu awis. Ibu gaduh stok mukena 5, ieu pergi salat lohor, ieu pergi salat asar, teu nanaon mangga. Atau ketika ibu masuk mukena anyar, keluar mukena baru, karena untuk orang lain itu membutuhkan. Sedekahlah kita untuk membelanjakan acuk teh. Jadi henteu nolnya, maka bernilai pahala belanja baju kita, bukan yang dikategorikan oleh Rasulullah famala bisa faabla, naon anu dianggo bakal rusak, bakal usang, bakal belel, tos belel mah jadi elap, selesai gitu. Terjadi kebaikan, tapi oge terjadi dosa gitunya, tapi rugi lamun belanja harta orang nol. Nu katilu wa ma'ato faktana tah nu dipasikeun, nu diinfakeun, nu disodakohkeun, itulah harta yang sedang kita kumpulkan. Untuk siapa? Untuk kita. Jadi harta nu urang mah harta anu diinfakeun, disodakohkeun, dizakatkeun, diwakafkeun. Itu harta kita yang sesungguhnya kata Rasulullah. Da harta nu ditinggalkeun mah wa masiwa dzalika fa huwa dzahibun wa tarikuhu linnas. Yang harta yang kita tinggalkan itu milik ahli waris. Jadi engke aya bahasan manajemen harta yang baik. Mangga silahkan sewajarnya kita belanjakan. Urang meser tuangeun mangga ulah koret ka diri, ulah oge terlalu boros. Kan gitu panduanna dina Al-Qur'an diatur. Ulah dugi ka ibu ek meser baso nu rada mahal ge istihoro heula gitu nya. Teu kudu ulah nya. Ari aya mah anggo jang kesenangan pribadi teu nanaon ceuk Allah. Ya aya kan jamin koret ka diri aya. Aya komo ka batur gitu. Ka diri ge koret, komo ka batur gitu. Nah, kita proporsional. Dianggo mangga, dibaranjakeun baju mangga, tapi inget harta urang mah lain eta nu jang urang mah. Harta urang mah wa'a'ta faktana. Harta yang kita berikan, zakat, infak, sedekah, lebih-lebih wakaf kesananya, itulah harta yang milik kita. Harta yang kita tinggalkan eta mah milik ahli waris. Jadi tadi sawah anu saha? Nu abi nu ahli waris? Oh, geuning nu ahli waris, balong. Nu ahli waris kabeh geuning. Jadi nu ibu naon? Nu bapak wakafkeun sebagian supaya jadi milik ibu sareng bapak. Bapak gaduh tanah 80 hektar, 20 hektarna wakafkeun gitunya. Insyaallah jadi kebaikan. Jadi nu urang ta eta anu hartaku ta eta. Lamun ku urang diwariskeun sadayana, lain harta urang eta mah harta ahli waris gitunya. Maka proporsi dina ngabalanjakeun harta ieu nu kedah ku urang diperhatoskeun. Sakitu panginten nu tiasa kapihatur tos tabu 7 langkung 5. Bentana milik sareng rizki. Ya memang patarosan milik sareng rizki. Milik itu sebenarnya sareng rizki hampir sesah dibedakeun anaknya. Itu mah hanya pembedaan yang disebut oleh para pemikir saja. Padahal Allah Subhanahu wa taala masih ka urang secara kepemilikan diaku dina Islam. Kita teh milik anjeun. Berarti milik anjeun rezeki urang kan. Kan aya nu ngabedakeun rezeki mah can tos katuang gitunya. Ari milik mah anu ku urang kapimilik sapertos nu tadi. Rizki urang nu tos katuang, tapi milik harta urang mah tadi nu banyak. Sehingga nu kawariskeun eta rizki urang sanes mun geus maot mah lain rizki urangnya. Tapi lamun urang hirup keneh eta teh rizki urang ngan can katuang gitunya. Maka pastikeun milik nu urang ku Allah dipasihkeun ka urang kepemilikanna kedah janten rizki urang. Nah anu katuang, nah anu kaangge, nah anu kasodakohkeun, nah anu kawakafkeun. Da geuning teu setiap milik jadi rezeki urang. Nya milik nama nu urang, sertifikat nu urang, tapi ketika urang maot, geuning urang teh eueuh manfaatna tina milik urang teh gitu nya. Karena teu dijadikeun jadi rezeki. Jadi rezeki dina hal ieu lebih derajatnya lebih tinggi daripada hanya sekedar milik gitu ya. Ibu-ibu teh aya Ustaz 7 bilih bade ka Palasar. Atur nuhun kana perhatosanana. Aya hiji deui. Oh, mahan. Boleh, Pak. Salah satu jenis wakaf tanah, kita mewakafkan sebidang tanah diperuntukkan untuk makam, boleh.
Apakah makam umum atau makam keluarga, itu juga sama status wakaf. Karena di wakaf nanti ada wakaf ahli, wakaf untuk keluarga. Contoh bapak gaduh tanah sebagian, ku bapak ieu mah ulah dibagikan waris, ku bapak diwakafkeun jadi tanah makam keluarga khusus, boleh mangga? Wakaf ahli itu. Jadi orang lain tidak boleh dimakamkan di sana kecuali sepersetujuan keluarga. Maka si keluarga tos ngahindarkeun eta kafling mah dina warisan. Ya. Sertifikatna atau sertifikat wakaf. Tidak boleh ada generasi setelahnya menggugat bahwa ieu mah milik kudu dibagikeun, nggak boleh. Karena bapana tos ngawakafkeun eta tanah jadi tanah makam gitu. Jadi tidak boleh berpindah tangan. Ya, jadi aset pribadi. Kuburanna dialih-alihkeun misalkan dijual karena aya dijual karena moal dan sebagainya, nggak boleh. Kalau sudah diwakafkan, itu sudah dilepaskan kepemilikannya dari kepemilikan kita, bukan lagi milik kita, kita kembalikan kepada Allah. Eta teh wakaf. Hatur nuhun anu kapihatur, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna, utamina kanggo simkuring oge umumna kanggo bapak ibu jamaah sadayana. Urang pungkas ku doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.